Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana tepangkeun nami abdi Keisha Amalia Berlianti. Di dieu abdi bade ngadugikeun informasi ngeunaan ka aya hiji kafe anu bisa dijadikeun tempat maca, tempat belajar, tempat nongkrong jeung rerencangan. Anu ngaranna Perpustakaan Bunga di Tembok anu perenahna di Jalan Pasir Luyu nomor 111 Kecamatan Rego. Tempat ieu lain saukur kafe biasa, tapi hiji ruang literasi anu ngahiji jeung suasana santai tur nyaman. Di dieu urang tiasa maca buku bari ngarasakeun hanapna kopi, ngobrol santai jeung rerencakan atanapi ngadamel ide-ide kreatif anu muncul tina unggal kaca buku anu dibaca. Ayeuna hayu arurang ningal kaayaan kafe perpustakaan ieu. Ayeuna abdi sarerencangan abdi Ernest nu aya di kafe perpustakaan eta. Ernest, kumaha kaayaan di ditu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang pamiarsa, ayeuna abdi tos dongkap di salah sahiji kafe anu cukup rame ku pengunjung. Alamatna aya di Jalan Pasir Luyu Timur, nomor 117A, Ancol, Kecamatan Regol, Kota Bandung, Jawa Barat. Suasana di dieu katingali merenah, tur nyaman kalayan konsep interior anu modern sareng estetik. Katempo para pengunjung ngerasakeun waktu santai, aya anu ngobrol sareng rerencangan, aya oge anu kerjakeun tugas sakola atanapi ngadamel nganggo laptop. Musik anu diputer oge nambihan suasana haneut tur tentrem di kafe. Kafe ieu nyayagikeun rupaya menu ti mimiti kopi, minuman kopi, dugi kadaharan enteng sareng daharan anu berat. Palayana oge katingali ramah tur gancang, sehingga pengunjung ngerasa betah lila-lila di dieu. Demikian laporan ti abdi langsung ti lokasi. Mugia informasi ti abdi tiasa masihan gambaran ngeunaan suasana kafe ka pamiarsa sadayana. Hatur nuhun, sareng urang balik deui ka studio. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acana tepangkannya teh nami Abdi Hanifah. Nami Abdi Hanifan. Izinnya teh naroskeun beberapa tarosan kanggo tetehna sarta acana tetehna tiasana pangkeun namina sareng di dieuna janten naon. Oke. Tepangkeun nami Abdi Salma, abdi di dieu perpustakaan Bunga di Tembok. Patarosana naon tujuan teteh teh diadukeun ieu kafe perpustakaan teh. Upami ngobrolkeun kafe ieu nya sareng perpustakaanna pertama nama kanggo nganyadiakeun masyarakat tempat maca buku sareng diskusi. Upami kafe ieu teh ngadukung sebenarnya kanggo masyarakat anu maca di dieu leuwih nyaman sareng betah diajar oge gitu. Terus saha wae sih anu biasana datang ka kafe ieu teh? Rupi-rupi anu datang ka dieu teh upami jalma atau masyarakat mah ka dieu teh lobana mahasiswa sareng siswa. Aya oge ti komunitas sejenna misalnya komunitas maca, komunitas nulis, komunitas lingkungan oge aya soalna lamun di dieu perpustakaan oge sok digunakan ku komunitas kanggo diskusi. Terus di mana tempat anu strategis pikeun ngadekeun kafe perpustakaan ya?
biasanya upami kafe perpustakaan lamun ningali katrena mah cocok teh anu caket sareng kampus sareng sekolah atau caket pemukiman warga atau pusat kota kan eta teh loba akses transportasi nanya. Iraha perpustakaan mimiti buka unggal poe teh. Upami perpustakaan ieu teh mimitina pacetna di 16 November 2024 eta teh mimiti perpustakaan ieu buka tur ayeuna buka unggal dinten Senin nepi ka Minggu. Nah, kafe perpustakaan jadi tempat karesep bikin manca jeung diajar. Eta upami jawabna kusabab loba buku sih di dia ya loba aya nu bisa dibaca sadar tempatna raosan nganggo belajar matakna loba siswa mahasiswa nu datang ka dieu teh kanggo diajar kanggo nugas kanggo maca hukul yang sejenna. Nu terakhir, kumaha cara ngatur pemakaian atau nginjem buku di kafe perpustakaan ieu? Iya mah sebenarnya punten pisan di kafe ieu teh can biasa ditambutkeun buku. Kumargi teu acan diatur cara nambutkeun bukuna. Intina mah nembe tiasa dibaca di tempat wae. Jadi lamun rerencangan bade ka perpus ieu bade baca ya kadieu langsung dongkap ke perpustakaan ieu. Ya gratis. Nya sakitu wae nya teh hatur nuhun atas waktuna. Nuhun ya teh. Sadayana wilujeng sonten di dia abdi Nina abdi Kesha abdi sareng Nina bade nge-review momen-momen nu aya di kafe ieu. Tah jadi di dieu teh aya momenna nyaeta aya nasi ayam teriyaki, aya somai jeung aya dimsum. Di dieu minumanna aya kopi, bis susu gula aren. Langsung cobian we nya di dia oge sata acana abdi bade ngajelaskeun di dieu teh hargana worth it pisan barudak wajib dicoba pokona mah. harga kantong pelajar. Jeung makanana oge ararena. Sik urang cobian langsung cobian we. Pertama di dia aya nasi ayam teriyaki. Somaina Nasi ayam teriyaki teh aya aya sayuran, aya ayam. Anu bumbunya teh rada-rada Nin, eta kumaha rasana raos teu? rasana ngeunah pisan. Di dieu abdi mesen somai biasana nganggo bumbu kacang. Tapi abdi mesenna nganggo chili oil jeung mayones dan rasana enak pisan. Eta kumaha rasana? Raos pisan ieu teh pokona mah bumbuna teh asin gurih amisna teh jos pisan. Wajib dicoba ku barudak. Nah di dieu kita bakal ngadahan dimsum. Sangci curang cobian. Nina bade ke mana? Wah, abdi masak we. Ayam teh. Iya, aku gak suka ayam. Ini aja dah. Cobiannya. Kumaha rasana? Isi pisan barudak raos pisan jujur. Mun tipu-tipu ya mah. Aya tulang-tulang ranguan di jerona. Tuh, itu tulang rangu.
Terus rasanya teh daging full daging. Tepungnya juga nasa alit. Dagingna na daging banget. Pokoknya nama raos. Wajib dicobian ya. Yuk orang-orang ada kudu mampir sakelas TPI 2 ke kafe ieu. Wajib ka dieu. Bisa oge maca buku bari dahar. Bener. Di lebetnya. Di lebet teh pokoknya bukunya tuh sararai gitu. Anu di cerita terus pembelajaran ham sareng naon sih PKN teh. Filosofi lain. Ya pokoknya itu. Atau pelajaran PKN biar disayang Bu Neni. Lebih Bu Neni. Nah, sakitu aya atunya nanti arurang reviewna. Bade ngadahar deui soalna lapar teu kuat. Bener daraos pisan deui atuh ah. Dadah guys. Sakitu wae informasi ti urang sadayana hampura bilih aya kalepatan tina ucapan jeung perbuatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.